Astagfirullahaladzim, Ari Abah tuju enak-enak tidur di bangunan. Awang sore wae tinggali calon raja sadinten para nasumbi. Awang Gusti nu agung nepi ka kaset kieu geuning Gusti. Calon raja sadinten teh apa? Geus aya mah ini urang ngiring pakauan ngiring bingah. Takut teh eta mah asa kadangka nya. Tadi abah nampi wartos. Bapak hajat kalih ibu hajat resep joget. Tapi teh dimana amu joget diharap. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kasadayana kadi wiji-wijinya wilujeng tepang ke nami abdi Susan disebut Susan nyaho teh aran kepanjangna nah Susan lain katanya eta mah tuh dipanjangkeun harusnya katanya wilujeng enjing menjelang siang good morning pada sadayana alhamdulillah amu dina dinten ieu tiasa nemona pangayoongna rada rumaksan. Hei Bukan baksa dari kolong kaharep. Atuh besok kuat teh ningali lokasi teh terus aya nu urang giring pakauran giring. Joget teh hareuy ngawi. Beres. Oh dikaduhan ku amu Abah. Amu we. Astagfirullahaladzim. Amu teh baheula teh urut sinen lain. Sinen ya sinen kahut. Sok atuh. Sinen singa atuh sabaraha pengalamanna. Rayanya. Untung geus nyen ka bakal da kabangkalin. Abah, emok atuh sinen. Emok mana? Hidup amu teh emok mah. Loba pisan pamenta aki-aki teh. Sok emok mah bisa teh. Bisa mah. Hese apa? Oke hese. Iya kali kia. Silak itu. Aduh, tadi ketemu-ketemu kami mayan warga nyela dari apa? Ini dicak-cak mana? Persebel. Besok gantung gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Kembang tanjung. Mengarahkan aku. Bapak hajat saya, ibu hajat anu bager, calon pengantin istri, anu calon pengantin pengantin. Iraha jogetna seteh minggaman. Gusti saking betulahna ya teh abang belum nepi ka urang Allah mah kudu disawer beungan urang junjung kami
diselimakeun ieu kumaha urusana ieu cara pokir atuh Gusti Dadah, heula dadah.